Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islami wal ihsan. Alhamdulillahilladzi an'amana bi duhuli syahri Ramadan. Syahrun mubarakun, syahrun adimun. Syahrun yuzadu fihi rizqu wa yudha'afu fihi al-ajru wa tustaru fihi dunub wa tustaru fihi al-uyub wa tughfaru fihi dunub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alaih. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Al-ayah wa qala aidan ya ayyuhan nasu qad ja'askum mau'idatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an Hafsah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza azdana al-mu'azzinu lis-subhi wa bada subhu salli rak'ataini khafifataini. Al-hadis muttafaqun alaih. Wa qala aidan inna likulli syai'in siqalatan wa siqalatul qulubi zikrullah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat mustami'un wal mustami'at shaimin was shaimat rahimakumullah. Puji syukur urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salamna senantiasa orang curahkeun ka baginda alam yakni habibana wa nabiyana karim Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina ka sana sahabatna tabiin kalih tabiatna ka para auliyana Allah tur dugi ka urang sadayana sebagai umatna kalih kanten nampi syafaat mantena jaga di yaumul kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadratal mukarram wal muhtaram, khusus murattibul awqat, pengatur waktu, penata acara. Keresana Bapak Ustadz Ali Hidayat miwah para petugas manakib anu bertugas dina wengi Sabtu 8 Mei 2020 anu bertepatan sareng wengian 16 sasi Ramadan. Hadratal Mukarram pengarsa Ketua Lembaga Dakwah Tarekat Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Kabupaten Cianjur Ustadz Tamamul Khair. Hadratal Mukarram Ketua GMPS Ibu Bella Ikhwan kali ahwat sadayana anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan hidayah Allah Subhanahu wa taala oge pitulung Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi urang tiasa kembali ngalaksanakeun amaliyah hidmat amaliyah manakiban. Hidmat amaliyah manakiban.
manakibna sultanul aulia wa qudwatil asfiya qutbur rabbani wal ghasus samadani as-sadisah Muhyiddin Abdul Qadir al Jailani qaddasallahu sirrah. Mudah-mudahan kuberkahna awasan-awasan manakib ieu urang sadayana sing kalebetkeun kana janji Rasul. Dawuh Rasul wa inda zikri sholihin kafaratun aniz dunub. Di mana diawaskeun manakibna jalmi-jalmi anu saleh, maka janji Allah sinar Rasulna adalah dihampura dosa. Garadu dosa sadayana seueur saalit dosana. Urang teh asalna ti Allah teh bersih gitu Kang Asep. Ti Allah teh bersih urang teh. Bahkan orang teh ti awalna ti dituna teh mulia. Surah Allah dina Quran, walaqad karomna bani Adam. Yakti temen kami geus ngamuliakeun katurunan Adam. Saha turunan Adam teh? Jelema. Saha ari jelema teh? Urang. Jadi urang teh adalah abdina Allah nu dimuliakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Gubrag we ka alam dunia sabulan cumangmang, 2 bulan tumalenggang, 3 bulan gumulung, 4 bulan usik. Eta asalna tina nutfah tina cai mani teras kana mudghah kana segumpal daging gitu. Asalna tina saripati tina nutfah tina saripati kadaharan teras kana sakepeul dina jadi getih encer, tina getih encer jadi getih cimpal. Jadi wepi jelemaeun prosesna teh eta teh 3 kali proses. Nyata nutfah 40 dinten, mudghah 40 dinten, alaqah 40 dinten. 40 kali 3 sabaraha? Kuma 120. Jadi 120 hari penentuan orang sadayana dijadikan hamba Allah anu saleh. Tadina lalakon 120 hari eta 40 poe kali 3 eta lamun hayang ngajadikeun murang kali anu saleh. Di antawisna adalah saripati kadaharan katuangan nu dituang ku urang kudu bener-bener murni halal. Saripati anu halal bisa kadaharan anu halal ngajadikeun saripati anu halal. Saripati anu halal ngajadikeun cai mani anu halal. Cai mani anu halal ngajadikeun getih encer anu halal. Getih encer anu halal ngajadikeun getih kimpel anu halal. Getih kimpel anu halal ngajadikeun pijelemaeun anu halal tina hasil anu halal. Lamun ti dituna kadaharanana haram ngajadikeun saripati anu haram jadi getih encer anu haram, jadi getih kimpel anu haram, jadi pijelemaeun tina hasil anu haram. Oh, jadi urang awalna ti Allah teh mulia. Gubrag sabulan cumangmang, 2 bulan tumalenggang, 3 bulan gumulung, 4 bulan usik, 5 bulan malik, 6 bulan ngunyar-ngunyar, 7 bulan nunggu,
8 bulan salapan bulan gubrag ke alam dunia. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap dilahirkan ke alam dunia dina keayaan suci. Anda gening ayat nate tentang manusia digubrakeun ke alam dunia teh la'allakum tashkurun teh. Awalna teh mimitina teh naon teh? Ieu mah. Ayatna teh waja'alakumus sama wal absar teh. Awalna teh. Ya dah, ya poho teh nya. Ini pada puasa ini poho. Ikhwan ahwat saimin wa saimat rahimakumullah. Itu geunahna mengaji teh bari nyarana itu nyata. Itu tah bari nyarana ka tukang gitu. Lamun nyarana ka tuai mikna jadi jauh itunya. Jadi teh kurang nyantai itu ngaji teh. Jadi cangke tonggong gitu. Jadi pada nganggo mik nu ka dieu tah gitu. Nganggo itu ka dieu tapi mikna anu mahal tapi tong nu murah. Itu. Jadi bisa bari nyarane ka tukang. Iya tuh bisa nyarane mah cangke tonggong ieu nya. Dina lajada pesannya. Dulur ikhwan saimin wa saimat rahimakumullah. Jadi manusia gubrag ke alam dunia asalna bersih teu boga dosa. Terus ngagedean hirup jadi weh nincak kana salah jadi timbul dosa. Lamun hayang balik ke Allah bersih deui maka orang teh kudu bebersih tina dosa. Sabab dosa teh adalah hutang. Jadi dosa teh adalah hutang orang ka Gusti Allah. Jadi jelema ketika balik ka Gusti Allah maka manehna kudu ngabersihkeun dirina. Kudu nyucikeun dirina. Tina naon? Termasuk tina hutang. Hutang diri manusia jeung Allah Subhanahu wa ta'ala. Nupang pertama kali kudu dibersihan adalah dosa orang sararea. Amun jelema di alam dunia loba dosa kaburu tobat kaburu maut kaburu tobat dikubur moal disiksa diasup ke neraka surga. Lamun jelema hirup di alam dunia loba dosa maut tapi kaburu tobat dikubur moal disiksa diasup ke neraka. Amun jelema kaburu maut kaburu tobat dikubur bakal diasupkeun kana neraka. Lamun teu kaburu tobat dikubur bakal disiksa diasupkeun ka neraka. Sabaraha lieuhana dina neraka? Sakedeung dina neraka. Pangsakedeungna jelema dina neraka teh adalah ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Nyata sapoe sapeuting pangsakedeungna dina neraka teh sapoe sapeuting gitu. Sakedeungnya sapoe sapeuting orang tadi puasa ti miti Janari mika ayeuna geus buka deui sakedeung Janari deui sapoe sapeuting. Ngan sapoe sapeuting hitungan akhirat adalah ka'alfi sanatin mimma ta'udun seperti 1000 tahun hitungan dunia. Urang saya umur 1000 tahun can. Ayeuna geus karek umur 40 tahun oge geus ripuhnya. Dibere corona nganukur 14 poe oge geus ripuh gitu. Duit geus teu boga. Usaha hese komo lamun 1000 tahun. Dari jelema mah tuh sanajan dibere umur 1000 tahun law umiro alpasanatin la talaba alpasanatin ukhra kitu cenah PRT.
Lamun jelema mah hirup jelema mah di alam dunia teh lamun seandainya ku Allah diberi umur 1000 tahun la talaba alfasanatin ukhra pasti eta jelema bakal minta umur 1000 tahun deui gitu. Lamun ku Allah diberi 1000 tahun teh bakal minta di kalau teh 1000 tahun. Dina pada naon? Dina pada nikmatna hirup di alam dunia. Gitu. Nah, nikmat teh lamun bro di juru bro dipantau ngalayah di tengah imah lubuk-lebok kebon lobak teka lebok ai ngabuburug di tengah imah seseuhaneun jeung gerohaneun mah lain kalakah genah kalakah ripuh kalakah rudet. Ihwan ahwan shaimin was shaimat rahimakumullah. Jantan urang sadayana di nararaga wengi ayeuna teh keur di nararaga ngabersihan dosa kafaratun anid dubku cara membaca manakib nyarioskeun sejarah jalmi anu saleh kumaha hukumna teu kudu nanya hukumna lah nya pokona mah zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus sholihin kafaratun. Di mana diawaskeun mieling ka jalmi-jalmi anu saleh maka dihukuman ibadah. Tong boroning nyarioskeun manakibna Sultanul Auliya sebagai Qutbur Rabbani. Tong boroning nyarioskeun riwayat jeung sejarahna kasolehana Kangjeng Nabi. Beh dieuna urang nyarioskeun kasolehan para ulama eta dihukuman ibadah. Entong para ulama nyarioskeun kasolehan nu janten ibu rama oge dihukuman ibadah. Gitu. Entong inung bapa atuh nyaritakeun babaturan urang. Cing, ye. Gitu para Facebooker kade cuy tinggalina teh. Ngarah ada konsentrasi gitu. Ngarah teh asa ningali kamera sorangan gitu. Gitu. Tinggalina kadieu teh. Matakan silakan di like dan di komen gitu nya. Di like dan di komen. Naon bieu teh? Bieu teh naon? Entong boroning nyaritakeun kasolehan inung bapa. Cacak-cacak nyaritakeun kasolehan babaturan urang eta dihukuman ibadah. Urang gaduh rerencangan, gaduh sobat. Ku urang dicaritakeun ka alusanana jadi ganjaran eta teh, jadi ibadah. Ulah nu dicaritakeun teh kagorenganna. Ulah nu dicaroskeun teh ka awananana. Urang ngadongengkeun kasolehan rerencangan urang ku Allah dihukuman ibadah. Komo ieu mah nu dicarioskeunana adalah kasolehan Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nu diakui ku sadayana wali. Bahkan karomat anu paling ageng nu dilungsurkeun ku Allah melalui Sultanul Auliya adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diakui oleh seluruh wali dan dijadikan oleh seluruh wali pikeun bertawasul ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi di mana dari berbagai thariqah, dari berbagai amaliyah pasti ujung-ujungna tawasulna teh ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tina ilmu naon wae? Arek tina naon? Arek tina ilmu kebatinan, arek tina ilmu naon teh hijib nya ek dina hijib ek dina ilmu naon wae ujung-ujung nama adalah al-madad Syekh Abdul Qadir Al-Jailani hadir cenah gitunya penting hadir tingin teh gitu hadir saat itu salah satu karomat Tuan Syekh bahwa Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani diakui oleh seluruh ulama sebagai puncak untuk bertawasul kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dihukuman ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Nyarioskeun kasolehan para Sultanul Auliya. Nah, di dia di Pangkerta aya judul di tukang teh. Judulna teh naon eta teh? 165
kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan salafus saleh. Naon diantawisna kebiasaan anu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi oge kebiasaan anu saleh nu dilaksanakeun ku para salafus saleh, para ulama-ulama salaf, terutama dina sasi Ramadan. Sabab urang sadayana kudu jadi hamba-hamba Allah anu rabbani, ulah jadi hamba-hamba Allah anu ramadhani. Ulah jadi hamba Allah anu ramadhani tapi kudu jadi hamba Allah anu naon perbedaanana? Ari hamba-hamba Allah anu ramadhani mah hamba-hamba Allah anu sebatas ibadah nanti dina bulan Ramadan wungkul gitu. Hari ke bulan Ramadan mah nya itu teh berjamaah nya. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh, salat tahajud, maca Quran, sedekah, nyaan dina Ramadan, dina bulan Ramadan teh. Nah sakitu ge alus daripada henteu gitu. Ngan Allah ngaharepkeun lain kitu. Urang teh ibadat teh lain ngan ukur dina bulan Ramadan unggul. Da bulan Ramadan hanya sebatas tune up. Hanya sebatas naon? Keur jadi contoh karena 11 bulan pika hareupeun. Dia mencara mobil teh mah dicun up, dibersihan gitu. Dina asupkeun ka bengkel sabulan gitu nya. Asalna anu bodina penyok, anu bana gunul, anu lampuna buram gitu, mesinna saheng, asupkeun ka bengkel. Sabulan cek bengkel teh. Kecen antosan sasasi tiasa dicanak. Kaluarkeun sabulan teh mobil teh geus bodi anu penyokna jadi mulus deui, cetna anu ieu jadi mengkilat deui, ban anu gunul jadi sae deui, mesin anu saheng jadi normal, sabada dicun up saila sabul. Tak urang oge kitu, Ramadan teh keur nyun up qalbu urang sehingga Ramadan dinamian tina kalimat romdo teh yarmidud dunub nyata keur ngancurkeun tina pirang-pirang dosa urang. Matakan aya sapali bangsa Arab nyebatkeun sasi Ramadan teh adalah siddatul khur, banget panas gitu. Artinya ngaduruk kana dosa perdosaan urang sadayana. Nah, tapi ulah dina bulan Ramadan wungkul. Tapi kudu jadi hamba Allah anu rabbani. Naon rabbani teh? Hamba-hamba Allah nu selalu menghambakan Allah dina luar Ramadan oge. Jadi lain dina bulan Ramadan wungkul. Dina selain bulan Ramadan ge eta abdina Allah selalu menghambakan, mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ibadah dina 12 sasinya. Iwan hawan shaimin wa shaimat rahimakumullah. Naon diantawisna kebiasaan akhlak Kangjeng Nabi sareng salafus salih nu dilaksanakeun dina sasi Ramadan nya bahwa dicatat ieu. Nomor kahiji diantawisna adalah Rasulullah terbiasa ngalaksanakeun salat sunat fajar. Rasulullah terbiasa ngalaksanakeun salat sunat fajar. Jadi kebiasaan Rasulullah dina sasi Ramadan oge luar Ramadan Rasulullah sok ngalaksanakeun salat sunat fajar. Kanjeng Rasul satea acan berangkat ke masjid, satea acan netepan berjamaah sareng para sahabat, Rasulullah sok ngalaksanakeun salat fajar heula 2 rakaat. Nah, dina salah hadis anu sahih disebutkeun nya di an Hafsah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iza azzana al muadzinu wa bada'a subhu shalla rak'ataini khafifataini. Dari Hafsah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila muadzin telah mengumandangkan azan subuh dan subuh telah nampak,
maka Rasulullah sok ngalaksanakeun salat sunat fajar kalayan ringan. Beliau melaksanakan salat sunat 2 rakaat dengan ringan. Jadi tara diberatkeun, maksud tara diberatkeun tara panjang-panjang gitu. Pan sunatna teh maoskeun kulya sinareng kulhu nya. Rakaat kahiji kulya, rakaat kadua kulhu. Banding ku sakedak-sakedakna mah ulah lami teuing salat fajar mah nya. Salat fajar mah ulah lami teuing. Duwi ka Siti Aisyah radhiyallahu anjeunna banding ku Kanjeng Rasul cepet ngalaksanakeun salat sunat fajar dugi ka mengira Rasulullah teh teu maos Fatihah. Gitu salat Siti Aisyah. Banding ku cepet-cepet ngalaksanakeun salat sunat fajar. Ya, jadi intinya ulah talalang ge gitu. Geus kadaguan di masjid teh. Gitu. Urang masih keneh di WC we masih kena di bumi. Saur Siti Aisyah kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukhaffifu rak'ataini lataini qabla salati subhi. Saur Siti Aisyah Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu meringankan salat sunnah 2 rakaat hatta innila aqulu hal qara'a bi ummil kitab, sehingga aku berkata apakah beliau membaca ummul kitab atau tidak. Bandingku cepat-cepat na Rasulullah ngalaksanakeun salat sunat fajar ininya. Jadi entong lami teuing begitu terus balik terus nampak waktu subuh urang cepat-cepat ngalaksanakeun salat sunat fajar. Nyata salat sunat qobliyah subuh urang mah diteraskeun karena salat sunat lidapil bala nya. Salat sunat lidapil bala. Salah sayos amalia anu dilaksanakeun kurang sadayana. Jadi sekitar lebat karena waktu subuh, teras azan subuh, Rasulullah menyegerakan untuk melaksanakan salat sunat fajar, usolli sunat subhi, usolli sunata qobliyata subhi rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat pertama membaca surat Al-Kafirun, kulhu. Rakaat kedua maoskeun surat Al-Ikhlas. Sholli sunnata subhi rakaataini lillahi ta'ala. Terus berdiri deui ngalaksanakeun salat sunat lidapil bala. Sholli sunnatan lidapil balai rakaataini lillahi. Rakaat pertama dengan membaca naon? Nya tong pahili ayat kursi membada Isa. Anu subuh mah adalah surat Al-Insyirah. Rakaat pertama surat Al-Insyirah, rakaat kedua surat Al-Fil. Upami ayat kursi kul hu falaq bin nas mah lidapin bala nu dilaksanakeun ba'da Isa. Cepat. Itu. Rengse sentepan fajar, teras lidapil bala, teras kebiasaan Rasulullah nyata sok nyangkere. Nyangkere teh kabelah kaler gitu tah nya. Nah, kieu tah. Gitu. Tapi nyata ayeuna mah tararanya teh kitu nya. Jadi dengan panangan disimpan belah dieu, bari nyangkere ka belah ieu tah. Aya nek tare mah nya. Nya nyontoan ieu mah kitu nya. Tah. Ieu tah. Ini. Bari maoskeun doa, Allahumma robba Jibrila wa Mikaila wa Israfila wa Ijraila wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ajirni minanar. Allahumma ajirni minanar. Allahumma ajirni minanar. Ya Allah, mugi sing ditebihkeun abdi tina panasna neraka. Nah. Itu diantawisna kebiasaan Rasulullah adalah ngalaksanakeun salat sunat fajar baik di lebat sasi Ramadan oge di luar sasi Ramadan dilaksanakeun kalian cepat. Bukan berarti cepat di dieu teh lain berarti
henteu nganggo Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak disebut salat orang yang tidak membaca Fatihatul kitab. Ini sebagai perkiraan gitu. Banding ku Rasulullah cepatna juga mengira Siti Aisyah bahwa Rasulullah tetap mau Fatihah gitu. Banding ku cepatna, tapi tidak mungkin Rasul tidak membaca Fatihah. Itunya. Karena itu sebagai rukun daripada salat membaca Fatihah. Jadi tong lami dengan cepat tanpa mengurangi syarat dan rukun salat. Jadi itu 11 subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim. Tapi cukup dengan ringkas saja. Itu diantawisna kebiasaan Rasulullah melaksanakan salat fajar. Naon keunggulanana? Rakaatani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Bahwa kata Rasul 2 rakaat sebelum fajar itu lebih bagus daripada dunia beserta isinya. Jadi jalma nu ngalaksana salat sunat qoblal fajar eta langkung sae tinimang jalma tinimang dunia jeung sakabeh isina nya. Itu aweuna naonan sawah mah mobil mah aweuna naonan nya dunya jeung sakabeh isina. Leuwih alus salat 2 rakaat qoblal fajar lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Matakan pantes soream lagi nya. Matakan pantes soream ngalaksanakeunana. Loba kaberangan. Kemudian orang ayeuna sasi Ramadan termasuk di sasi Ramadan masuk tanggal 21 kita akan melaksanakan sholat sunat Lailatul Qadar. Bisa dilaksanakan setelah sholat Isya atau bisa dilaksanakan setelah sholat sunat tarawih. Bade-bada Isya, bade-bada badiah Isya mangga, bade-bada tarawih mangga. Usalli sunnatan Lailatul Qadri rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat pertama dengan membaca naon teh? Can diapalkeun? Surat At-Takasur. Rakaat Taksur terus dilajengkeun kana surat Al-Ikhlas 3 wangsulan. Rakaat pertama, rakaat kedua sami. Surat Takasur terus Al-Ikhlas 3 wangsulan. Itu berapa rakaat? 4 rakaat 2 kali salam. Lamun we babarengan jeung ihwan bisa dilakukan setelah tarawih sebelum witir. Ulah saat witir gitu, tapi sebelum witir. Lamun we babarengan sanes sareng ihwan bisa dilakukan sebelum tarawih. Sabab lamun tas tarawih mah bisa balubar gitu. Jadi tos Isya ba'diyah lajeng kana lidafil bala 2 rakaat lajeng kana salat Lailatul Qadar mulai tanggal 21 malam 21 Ramadan. Itu nya terasa netepan tarawih sakumaha biasana dilajengkeun kana netepan witirnya. Jadi upami tos netepan witir ba'da Isya, maka kita tidak perlu untuk melakukan salat witir nanti pada tengah malam. Lamun bada Isya, lamun bada wengi itunya. Karena witir adalah salat yang terakhir dina wengi eta itu. Dengan Rasul la witrani fi lailatin wahidatin. Tidak ada salat 2 kali dalam satu malam. Tidak ada salat witir 2 kali dalam satu malam. Jadi sekali upami bada Isya sebelum tidur, upami bada wengi. Itulah kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para salafus saleh. Mereka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailaini mah gandingan tadi oge dina manqobahna. Kebiasaan Tuan Syekh adalah netepan subuh ku wudu Isya. Artinya selama semalam dia terus-terusan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing tartibnya dina
syarat sareng rukun salat. Itu liwatna atas tongkap tacan ya. Tacan tongkapnya tacan. Hati-hati Rasul melakukan salat tarawih, melakukan salat qabla fajar dengan cepat, tapi bukan berarti Rasul teh gagabah dina Fatihah. Iya ketentuan-ketentuan dina pembacaan Fatihah. Tapi bukan berarti yang cepat bukan berarti salat tarawih yang cepat tidak diterima, bukan berarti seperti itu. Ya, lain kieu. Saya tahu salat tarawihna gancang, ieu mah salat tarawihna kenor, berarti anu gancang mah teu diterima, lain gitu. Atanapi anu gancang mah teu husu, anu lambat mah husu, anu lambat mah diterima. Itu tidak jadi tolak ukur. Masalah diterima dan tidak diterimanya masalah husu dan tidak husunya, karena itu bergantung kepada kolbunya masing-masing. Mungkin saja lambat tapi tidak husu, mungkin saja lambat tapi tidak benar bacaannya, gitu. Mungkin saja lambat dan tidak diterima ibadahnya, tapi mungkin saja cepat dia bisa husu salatnya. Mungkin saja dia cepat, mungkin saja bisa diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang jelas di dalam bacaan-bacaan Fatihah ada beberapa cara yang perlu diperhatikan baik oleh imam maupun oleh makmum. Bacaan Fatihah yang paling terbaik adalah diwaqaf seluruhnya. Sebarang ayat Fatihah deh? 7 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu yang terbaik. Dibaca Fatihah 7 ayat seluruhnya diwaqaf. Wah, salamun kitu mah tuh lila teuing jamaah kesaleun manten. Boleh memakai aturan ulama Kufah. Golongan Kufiyah, ulama Kufah dengan cara diwasol, tapi di dalam 4 cara. Yang pertama berhenti pada ayat pertama, yang kedua berhenti pada ayat ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. 2. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 3. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 4. Itu ulama Kufah mengajarkan boleh diwasol berhenti pada 4 waqaf. Penanggung jawabnya adalah ulama Kufah, golongan Kufiyah. Jadi mewasolkan ayat berhenti pada 4 waqaf. Diulang. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. 2. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 3. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 4. Kalau bacaan Fatihah berhenti pada 4 waqaf, maka ulama penanggung jawabnya adalah ulama Kufah. Yang kedua, bacaan Fatihah berhenti pada 3 waqaf.
Contoh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Satu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dua. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tiga. Itu ulama Basrah, ulama Madinah yang mengatakan bacaan Fatihah yang baik berhenti pada 3 waqaf. Aina derek naros ari imam anu aya di urang ayeuna di musala jeung di masjid eureunna sok lebah mana gitu. Eureun Fatihahna sok lebah mana. Kalau berhenti sembarangan walaupun sah bacaannya tapi teu kaanter ku ulama Kufah jeung ku ulama Basrah. Misalkan Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Itu siapa yang bertanggung jawabnya? Tidak ada ulama yang bertanggung jawabnya. Atau Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Itu tidak ada ulama penanggung jawabnya. Walaupun bacaannya sah, walaupun bacaannya boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sampai 7 ayat dibaca dalam satu napas. Boleh? Boleh. Sah? Sah kalau benar bacaannya. Tapi itu tidak ada penanggung jawabnya. Lamun hayang boga pahala itu dari bacaan Fatihah, lamun hayang boga pahala ikuti penanggung jawab bacaan. Artos deh. Jadi ketika orang baca Fatihah kaanter ku 2 ulama, baik yang waqaf 117 ayat itu lebih baik. Yang kedua mau mengikuti ulama Kufah waqaf pada 4 berhenti pada 4 titik. Pada ayat ke-1, pada ayat ke-1, ayat ke-3, ayat ke-4, dan ayat ke-7. Kalau mau ikut ulama Madinah, ulama Basrah berhenti pada 3 titik, yaitu pada kalimat Malik Yaumiddin, Nasta'in, dan Waladdallin. Selain itu mungkin tidak ada yang bertanggung jawab. Kalau seandainya ada, ya mungkin dalam qiraah yang lain. Tapi sepengetahuan saya hanya 2 ulama yang bertanggung jawab dalam bacaan Fatihah. Itu diantaranya, ya. Tapi yang asal bacaannya benar dan baik itu sah Fatihahnya, selama tidak rusak Fatihahnya. Kalau rusak Fatihahnya, itu imam jangan diikuti. Bahkan bila perlu imam tersebut diberi hukuman, dicambuk imam tersebut, karena dia sudah merusak bacaan Fatihah. Harus dicambuk, harus diberi hukuman, karena dia sudah berdosa membaca Fatihah dengan tidak benar. Itu ya, karena sadayana. Nah, itulah kebiasaan-kebiasaan. Kenapa Rasulullah melakukan sholat fajar dengan cepat, tapi bukan berarti tidak benar dalam bacaan Fatihahnya, agar Rasulullah bisa tenang melakukan sholat subuh. Jadi Rasulullah melakukan sholat subuh dengan tenang, dengan bacaan Fatihah yang tartil dan juga membaca surat yang panjang. Jadi ketika sholat sunat fajarnya dilakukan dengan ringkas, maka Rasulullah melakukan sholat subuh dengan tenang dan dengan bacaan surat-surat yang panjang. Intinya supaya Rasulullah tiasa melaksanakan sholat subuh nganggo surat-surat anu panjang. Berapa ayat yang dibaca oleh Rasulullah pada waktu sholat subuh, Kang Asep? Rasulullah teh upami netepan subuh teh tara kirang netepan membaca surat teh 60 sampai 100 ayat.
Itu. Jadi lamun sarokaat 100 ayat, rakaat kahiji, rakaat kedua 100 ayat. Berarti 2 rakaatnya 200 ayat. Para ulama mengatakan Al-Qur'an itu punya hak untuk dibaca. Dan barang siapa yang membaca Al-Quran dalam 1 hari 1 malam 100 ayat, faqad ada haqqal qiraah. Dia itu sudah gugur kewajiban membaca Al-Quran. Jadi sapoe-sapoting urang teh ulah kurang membaca Quran teh 100 ayat gitu. Lamun sapoe-sapoting urang maca Al-Quran kurang tina 100 ayat, urang teh boga hutang terhadap Al-Quran, tidak melaksanakan hak-hak dari Al-Quran. Jadi Al-Quran itu punya kewenangan untuk dibaca. Sakurang-kurangnya sampai itu 100 ayat. Gitu. Lamun kurang tidak 100 ayat, maka orang tenyumporan karena hak membaca Al-Quran. Nah Rasulullah ketika sholat subuh, Rasulullah membacakan Al-Quran rakaat pertama tidak kurang dari 60 ayat sampai 100 ayat. Entong 100 ayat paling berapa lembarnya? 3 lembarnya, 3 lembar Al-Quran. Ku abdi kamarnya taraweh dicobian itu 100 ayat. 1 rakaat salembar. Kurang lebih ya 10 ayat lah. 10 ayat. Baru malam pertama Kang Asep taraweh rakaat pertama 1 lembar, rakaat kedua 1 lembar. Rengsete setengah 8. Protes langsung jamaah teh. Pak Ustad anu biasa we cenah entong nganggo salamar-salamar kitu. Diturunkeun tah durasina. Bacaanana dari mulai surat Al-Lail, walaili idza yaghsa. Yang kedua At-Takasur. Masih kena diprotes. Ustad aya itu nu leuwih ponok cenah gitu. Ya kayak di iwati hakumut jengkul masih kena protes gitu. Kumalamun ku salamun qalami rabbi rahim. Ya. Itu jadi orang mah ya ikuti aja ke kahoyong jamaah yang jelas mending kana Fatihana tartil tapi bacaan suratnya walaupun pendek daripada bacaan suratnya panjang tapi Fatihahnya tidak benar. Itu harus dicambuk itu imam yang seperti itu harus diberi hukuman bacaan Fatihah yang tidak benar karena sudah merusak bacaan Fatihah, berdosa hukumnya. Itulah kebiasaan Rasulullah bersama para sahabat dan salafus shalih selalu mengajak meringankan sholat sunat fajar. Awas nih, ini edisinya berlanjut ya. Ini baru fat ke 7 ke 6. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu baru 6 malam ya. Berarti sisanya 24 malam lagi, masih panjang. Nah, jadi ini kebiasaan-kebiasaan Rasulullah ini masih banyak yang akan saya kupas nanti kalau seandainya tidak ada mubalig yang memberikan tausiah apa saja kebiasaan-kebiasaan Rasulullah di bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadannya. Jadi terakhir kesimpulan anak bahwa kebiasaan Rasulullah yang saya sampaikan pada malam ini adalah Rasul meringankan sholat fajar dengan cukup dengan 2 rakaat dilakukan dengan ringkas, dengan cepat. Nah, dengan tujuan agar Rasulullah bisa melakukan sholat subuh dengan tenang. Sakitu rupina nu tiasa didugikeun ku sim kuring anu larasna tangtos ti Allah, anu lepatna tina kabodohan sareng nafsu sim kuring. Mudah-mudahan aya dina magfirona Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanggo wengi enjing, wengi Ahad 17 Ramadan jadwalna masuk 17 Ramadan Masjid Majelis Erengnya Nur Iman kalau nggak salah tak saha Darul Ma'wa setelah Cibarebeg. Jadi mengi anjing
giliran Masjid Al Barokah Cibaregbeg Al Ustad Ade Moyana. Mudah-mudahan orang sadaya diistiqomahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Bagi kasadayana Facebooker nada dihapunten tina kalapatanana. Mudah-mudahan aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Kalau yang ditutup aku qouli hada astagfiruka li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Terima kasih kepada guru kita yang sudah memberikan ilmu. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya khusus bagi kita semua yang hadir dan yang menyaksikan di rumahnya masing-masing. Dari awal sampai akhir kita laksanakan hidmah amaliyah manakib, hidmah ilmiah lewat live streaming. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman, Islam dan ihsan, serta mendapatkan karomah dari waliullah dan mendapatkan rahmat serta magfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk akhir acara ini kita tutup dengan sholawat Bani Hasyim 3 kali. Mari kita bacakan sama-sama. Allahumma salli ala nabiyil hasimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Terima kasih kepada kru serta teknisi yang sudah memandu acara ini. Mudah-mudahan dia diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hada wastaghfirullah li wa lakum. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bil barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir waliullah bi syafaat Nabi Muhammad biiznillah wa ridallah. Jaga iman, jangan tergelincir lewat manaqib Syekh Abdul Qadir. Banyak ibadah, banyak berzikir. Bismillah
والكرامة شيخ عبد القادر ولي الله بشفاعة نبي محمد بإذن الله ورضا الله والكرامة